Jadi duit menang 7 RT masa penting. Wah, kata mong di duit dan anak. Ayes, wae banyak mau jadi duit. Itu ayes. Kudratullah ijad wa kudratul abdi kasbun. Allah ngeresakan hiji perkara tanpa sabab bisa jadi. Jelema boga kahayang cek Allah wayahna berjuang berusaha. Engke kahayangna bakal dikabul melalui perjuangan. Melalui usaha. Gelesan kasep kahayang duka ka mana. Tak. Pengalaman anu dipelajari ku Aldi, ternyata urang sadayana teh kawitna ti sawarga, maka ujung-ujungna oge urang teh bakal ngalih deui, aya anu ka sawarga, aya anu ka neraka. Eta mah tergantung kumaha kahoyong urang we. Matak disebat alam asal, aya oge anu disebat alam akhirat. Naon disebat alam akhirat, di mana urang parantos dugi ka alam eta, maka moa aya nu tiasa kaluar deui ti eta tempat. Matak disebat alam asal, mangga disebat alam akhirat. Oge sami lokasina eta-eta keneh. Anu mawi alhamdulillah urang sadaya ku barokah tina kesatuan sareng persatuan. Wengi ieu urang sadaya urang niatan ibadah ka Allah anu ngango perantawisan takriman wa takriman sejang ngamulyakeun sareng ngagungkeun kana waktos diisrokeun sareng dimirajkeunana Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu dipimaksad ti aya sanes iwati sejang alap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu peringatan ngagungkeun diisrokeun dimirajkeun Kangjung Rasul kalayan izin Allah. Moga-moga urang sadaya dikersakeun paranyang yuswa, disarengan kusehatna, ditebihkeun balai dunya balai akhiratna, disarengan sareng rizkina anu mangfaat barokah dunya akhirat. Kamu pibekeleun syariat hirup, hakikatna gesan pibekeleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi bekal ibadah setenan ibunya rejeki teh, kamu bekal ibadah setenan ieu mah kanu osok we. Itu kan utara makin baik bekal hirup we. Itu sebab mungkin abdi rada beda jeung nu ngararaji batur nya abdi mah moal deuk ngabeda-beda jelema da Allah taala oge istilah bahasa urang kampung mah taranangeuy ti bongkokna kanu bener nyaaheun da anukna kanu salah nyaaheun da anukna. Itu pamanak agama. Itu aya beja Allah taala pernah ngabeberik jelema tara salat, tara dan nu tara salat oge buatanana. Teu waleh hari rupe nu tara salat oge. Itu cuma dasar jaga. Nah Allah ngabuktikeun kana karya. Nah lamun jalma di alam dunya na teu daek salat, teu daek zakat, puasa hoream, zakat teu kuat mau ngahaji komo rumah tangga cekcok wae, maka ku Allah bakal diganyar ganyaranana dibeuleum jaga di akhirat. Kitu jadi eta teh buruhan dibeuleum teh. Kitu ulah anu disebut buruhan ti Allah teh ulah sawarga we, kana raka ge eta teh buruhan ti Allah taala sabab hasil karyana urang. Allah moal mere ka sawarga ka jelema anu teu nyieun ti sawargaeun. Allah moal mere neraka lamun jalma teu nyieun ti narakaeun. Jadi Allah mah hanya ngabuktikeun hasil karya urang sadaya. Itu. Kinten-kinten ibu anu hadir sadayana jaga bade ka neraka. Kitu.
Abdi mah moal nawar-nawar sawarga pilih teu katanagaan. Kitu sabab sawarga teh rada mahal meusan. Praosan abdi asana lamun ka neraka mah moal burung kuat sararea oge. Kitu ka neraka mah pait. Numawi urang sadaya dina wengi ieu urang lalajo kana lalakon hirupna jalma anu ahli sawarga. Saha nu jelas ahli sawarga teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu. Ari kawas Kangjeng Nabi urang ka sawarga langsung mah asana moal pati kamodalan. Jadi urang mah anu penting ka sawarga we hubul-hubul ge nya Bu, upami hoyong. Ibu hoyong ka sawarga. Mudah-mudahan sing di kuping ku Allah jaga sing dikabul. Ngan jalma anu ka sawarga mah teu kenging ngadamel lepat sanajan satungtung buuk. Lamun jalma ngadamel kalepatan sanajan satungtung buuk, lain moal ka sawarga ngan ka sawarga na lamat. Itu misalnya ibu gaduh bumi usum hujan hege emper nate diempel ku ibu dibersihan namai oge beres terojol we hayam tatangga kana emper itu henteu ngaruksak temo kanana cuma ngadon modal jadinya dipalengpeng we ku ibu ta eta teh dosa. Naon sahabna dahaya mah teu terangeun imah batur. Sabab diantara makhluk Allah teu aya deui anu pangsae-saena prasangka iwati hayam. Eleh jelema ge ku hayam mah saena prasangka. Hayam mah lamun aya di buruan ningali bumi ibu pantona muka. Geus teg ceuk hayam pasti di jerona bakal aya hakaneun. Matak memeh abus teh modal heula hayang mah sabab di jero aya rejeki. Gitu. Hadena prasangka hayam nya teu kuatin jelema eta keyakinan teu dikadinya. Nya ayeuna boga duit gering jelema mah kumaha isu berarti di bawah hayam keyakinanana. Hayam wae kakarek nempo pantomolongo geus yakin di jerona bakal aya pacokeun. Ngising ya heula. Itu. Tapi urang mah ulah nurutan hayam nya. Itu. Padahal nempo pantomolongo ngising ulah. Ulah. Itu. Hanas ngising ka jero teu mangih sangu alah begang opat kali mangih pantomolongo ge. Ya. Ibu sadayana agama Islam gede hate. Ya. Da bingung urang teh nya komo di nu ngariung rajaban kieu mah. Amun ditaros ibu bapa agama Islam ai bade ngangken Katolik era eueuh batur. Kitu ari ngaku Islam loba nu henteu. Kitu. Dimenangkeun jelema ngaku Islam syaratna aya lima. Hiji ngawas syahadat saumur hirup sakali. Nya henteu nitah bangga Allah mah. Ngawas syahadat teh kawajiban jelema asup Islam maca syahadat teh ngan sakali-kalina. Ari eta cenah syahadat dina salat eta mah lain syahadat Islam, syahadat salat. Maca kaasupna kana rukun salat atawa sunat dina bacaan salat. Karena Islam nama ngan sakali we. Nama ke ngan sakali Allah mah bijaksana. Bisi capeun we ngetak poe maca syahadat. Nah gitu. Kedua salat. Upami kuhudagan hakiki. Cobi urang ngakurkeun pendapat upami benten nami nage pendapatnya Bu. Itu. Numutkeun urang dieu anu ngararaos ari salat sadinten sawengi sabaraha kali?
Salat sadinten sawengi teh sabaraha kali? 5. Carekeun teh jelema. Abdi mah menakat derangan dina ajaran agama Islam, salat sadinten sawengi teh saelingna sanes 5 kali. Itu. Nah. Salat teh sadinten sawengi teh saelingna. Entong sok dititah 5-5an. Naon margina margin nu teu eling mah teu wajib salat. Gitu nya. Mantak salat teh sapoe-sapoe ting teh saelingna. Nu teu eling mah masing dipaksakeun moal jadi salat. Mantak sok aya tatangga urang oge ai magrib salat eling. Ya magrib salat isa henteu meureun keur teu eling. Kitu we. Henteu kudu pusing. Da wajib sedang sholat kan weling. Itu. Ayanu sholat nate jumaah hei wungkul. Meren eling nate poe jumaah. Di Sabtu nepi ka Kamis mah te eling. Gitu hei. Te kudu sisa-sisa. Ayanu sholat nate lebaran hei wungkul Idul Fitri. Meureun eling na teh sataunna ngan sakali-kalina. Lolobana mah teu eling. Hasibu anfusakum, yu urang introspeksi. Bu lamun jalma magrib salat isa henteu berarti isa teh nuju teu eling. Heuk teh caroge ibu henteu salat isa berarti caroge ibu teh ridho teh dikekepan ku jelema teh eling. Nya kitu teh kudu susah. Kadang-kadang tingali lamun caroga ibu kuruyuk karaya teh salat isya berarti nuju. Da cek ibu teh eling cenah abdi mah teu wani nyebutkeun ah. Tah kitu. Upami di daerah abdi mah di Subang. Nya. Upami pare bekahna bulan 11, 12 bulan 1 maka didinya sok aya hama pare makhluk hirup sok seueur piit bae anu bekah bulan 1 mah piitna ge piit semah sulit piit semah mah cerdas otakna hitungan pada sok loba batur piit mah ya. Itu lamun teu aya nu bogana reutum weh datang nu bogana tapi cerdas mah beda jeung piit anu kurang berilmu. Itu ari piit berilmu mah ceuk piit anu paham. Lamun jelema datang itu ngalelep ka hanap da moal ngabrik jelema ka jero dapuran pare. Kitu teh eta piit cerdas. Kitu. Datang masing heuyah-heuyahan ge caricing ge jempe we nu bogana heuyah-heuyahan pucunghul deui itu kunaon sieuneunana ku jelema mah teu pati sieuneun nya sieuneunna teh ku jejelemaan kitu ta eta bajuna baju jelema dudukuina dudukui jelema. Dikenyang calina sok geuneuk-geuneukan tak eta tara salat saumur-umur gitu. Amun caroge urang tara salat naon eta daek teu dikukupan ku bebegi tinggal kitu nya ada lamun tara salat teh kudu lumpat. Bebegi gitu. Gitu. Kade. Kalau orang. Ya. Goirol muhtaromi sitatu asya'a tarikus sholat. Wazanil muhson wal murtadu wal kafirul harobiyu. Wal kalbul akuru wal hinjir. Punten yema ilmunya. Bada diangomangah dekarep. Gitu. Aya jelema anu tinggal bentukna wungkul, jiga jelema tapi di jero na lain. Entog lain, ayam lain.
saha anu tinggal cangkang na jelema teh tariku sholati. Kahiji jelema nu saumur hirup tara sholat, eta jelema tinggal cangkang na percis jeung paranting nguyah nguyah piit. Gitu. Kumalamun sholat na jumaah wungkul teu jadi wewedi ngan elok-elokan. Kitu jumaah jadi jelema, Sabtu jadi wewedi deui kitu we cing arelol kitu nya kade. Nah ieu dumasar kana hal eta jiwa urang sami-sami lalajo kana lalakon jalma anu bener cek Allah. Sabab Allah ngadamel jalmi tinupang payuna dugi kadanget ieu Allah Ta'ala teu acan ngadamel jelema bener dua. Itunya cing manawi urang ngakurkeun jeung pamunak abdi, ari Allah Ta'ala pangpayuna ngadamel jalmi saha cenah? Jalmi anu pangpayuna didamel ku Allah Ta'ala saha? Nabi. Alhamdulillah. Sugan tetos aya perobihan anger geuning bodona teh di baheula nepi ka ayeuna. Kitu. Nya. Pamanak abdi mah eta teh lepat. Sabab aya pidawuh Allah nu teu dilebetkeun kana Al-Qur'an ayana dina hadis qudsi. Saur Allah laulaka lama kholaktul aflak illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cek Allah kami muanyin ieu bumi langit sawarga neraka katit pangeusina sanajan Nabi Adam moal dijieun ku Allah Ta'ala upama Allah teu ngadamel Nabi Muhammad. Macak pang payun-payuna jalma nu didamel ku Allah Ta'ala teh kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nabi Adam mabeh dieu. Eta jalmi sejati. Ya. Tah jalmi anu bener teh ngan eta-etana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun paralul sanes ngalepatkeun ka Nabi Rasul anu sanes. Mung perhetangan persentase kana bener teu aya nu dugi mampu 100% iwati kangjeng Nabi Muhammad SAW. Naon cirina Allah nepi ka maca shalawat ka kangjeng Nabi. Kitu saur Gusti Allah, assalamu alayka, kalimat teh ge mufrad. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tah shalawat Allah teh eta. Allah maca shalawat sadayana sok seueur nu nyebatkeun. Saenyana Gusti Allah jeung malaikat maca shalawat ka kangjeung Nabi. Lamun ditanya mana shalawat Allah? Itu tah Allah maca shalawat teh eta. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu ngan terus dirarobah ku ahli-ahli ilmu ditukur-tukur kalimatna supaya genahkeun. Asalna assalamu alayka ayuhan nabiyyu warahmatullahi. Jadi warahmatullahi aya di ujung, balikeun jeung kalimat awal. Warahmatullahi teh kitu kalimatna dirobah tulisanana lain warahmatullahi jadi sholli. Itu assalamu jadi salam. Madak assalamu alayka ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh supaya ngeunaheun cuk ahli-ahli jalma pinter ngagali kana ilmu. Jadi kalimat awalna tina warahmatullahi, madak Allahumma sholli wa sallim. Tah asalna eta assalamu alayka. Assalamu arika salametan kami alaika keur anjeun Muhammad sorangan. Ayuhan nabiyyu he nabi kami wa rahmatullahi jeung rahmat kami. Naon rahmat teh kasenangan. Kasenangan kami wa barakatuh jeung kaberkahan kami. Itu Bu sok aja nu ngaduanya. Moga-moga dipasihan ilmu anu barokah.
dipasihan rizki anu barokah, dipasihan yuswa anu barokah. Tapi lamun ditaros ainu barokah teh nu kumaha? Jadi barokah teh dihartikeun ku jalma bodo jadi dua maknana. Hiji aya barokah jurig, aya barokah ilmu. Ai barokah ilmu mah aqallu syai'i kafa wa katsiru syai'i kafa. Eta barokah ilmu. Naon hartosna nu disebat barokah? Cik ilmu mah sakedik cekap kana kaperyogian, seueur pas teu kenging aya langkungna, eta barokah. Ai barokah jurig mah saeutik hayang mahi loba-loba sesana, eta barokah jurig. Itu jadi nu diarang teh ka siseueuranana barokah jurig wae. Gitu. Nah maka jadi barokah jurig dalil jeung Allah. Innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin. Singsa saning jalma anu sok nyesa-nyesa rejeki paparin Allah mutlak dulur setan. Itu ibu tadi sonten masak ya jelema limaan, derwe ibu ngisikan teh 3 liter. Aya keneh sesana ayeuna duka sapiringeun, duka dua piringeun, eta teh dulur setan. Madak lamun aya kejopoe anu tadi wayahna uih ti dieu ulah teu diseepkeun, sesakeun bobokona we. Itu nya, aqallu syai'i kafa wa katsiru syai'i kafa. Sakedik cekap seueur pas ta eta barokah ilmu. Ibu dinten tadi caroga ibu usaha kenging rejeki alit-alitan weda. Caroga ibu mah misana usahana alit-alitan ya. Duka dagang cilok, duka dagang sapu. Nya rejekina alhamdulillah dinten tadi teh kenging 1 miliar ladang cilok. Nah, 1000 mah lain duit aduh. Nya dipacok ketikukur ge wah. Itu ibu caroga ibu icalan cilok aalitan bati nate kenging 1 miliar dipeser kene karena kapriyogian ibu nyesa kene 1000 ayuna aya kene dina pesakutang eta teh dulur setan. Itu teu meunang disesakeun kudu diseepkeun mumpung sore kene balanyakeun heula eta. Tong nyesa sapirak oge ta eta barokah. Amun disesa-sesa ayeuna nyesakeun 10.000 we cek Allah geuning dirijikian ku kami teh kaluwihan teuing isuk bakal dipotong 10.000. Nah kitu mata kade nu araya kene arto seepkeun ayeuna mungkung beurang kene kitu hanas isuk eueuhkeun bae paling cepat ya. Wah kuat keyakinan gitu. Urang teh percaya kalau teh nu ngaritkian, percaya kalau teh bageur, tapi lamun kudu meakeun duit penting ieu mah teu wani. Berarti bohong percaya ka pangeran teh. Kayak gitu dongeng wungkul ah. So, saha nu wantun ayeuna nyiapkeun artos? Keun bae tukang dagang jeung modal ge beakeun we da isukan ge bakal dirijikian deui. Teu moal deungeun wae. Berarti bohong iman teh alus keneh hayam nempo pantu molongo kitu ciri na sok modal heula. Naon margina pangna Kangjeung Nabi diisrokeun dimikrajkeun ku Allah Taala kade nya terutami kanu aranom. Ulah wantun-wantun nyebatkeun acara naon ieu memperingati Isra Mi'raj. Memperingati Isra Kangjeung Rasul lepat eta. Nya. Jadi anu Isra teh sanes Kangjeung Rasul nu Isra mah Gusti Allah. Kitu. Kade bahasa nanda beda bahasa Arab.
Saur Allah dina Al-Qur'an, Subhanalladzi asro, tahnu asro te Allah. Subhana maha suci Gusti Allah, Alladzi ari Gusti Allah te asro, anu ngaangkatkeun, anu ngalangkakeun, anu ngaberjalankeun. Kanjeng Nabi masanes Isra diperkuat dina berjanji, wa usriya biruhihi wa jasadihi yaqaddatam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kanjeng Nabi mah diisrokeun, diangkatkeun kitu. Lamun Kanjeng Nabi asro, lamun Kanjeng Nabi isro, berarti angkat ka hoyong nyalira. Da Kanjeng Nabi mah teu hoyong-hoyongan, matak bina. Nabi na majhul, maklum mah di Allah. Allah anu ngaangkatkeun Kanjeng Rasul nu diangkatkeun. Itu. Sasih naon Bu? Ayana peringatan diisrokeun dimirajkeun Kanjeng Rasul? Sasih? Rojab. Naon Rojab teh Bu? Cuing dinya. Rajaban tiba heula kitu. Acara naon ye Rajaban, Rajaban ditanya Rajab malah teuing. Rojab teh rokna Rasulullah, jabna Jabroil. Jadi di ngaranan bulan Rojab teh Kanjeng Rasul sareng malaikat Jibril pendamping utama Kanjeng Rasul. Itu kade ulah teh terang Rojab Rojab acana. Itu amal gentong ieu Isra Mi'raj montong. Itu naon sabna sabab diisrokeunana Kanjeng Rasul teh di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Ai urang dijongol kudu ka Mekah heula, di Mekah ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ka langit nek kukumaan. Kitu, mata ulah sakali-kali diisrokeun dimirajkeun Kanjeng Rasul mah diamalkeun moal katanagaan ka langitna. Kitu, jigana ai ka Masjidil Aqsa mah bisa. Duka sataun dua taunna mah. Kangonaun atuh ahlalajo we. Kana sejarahna diisrokeun dimirajkeun Kanjeng Rasul. Mamanawian Allah kalungsulkeun barokah mubalig anu mangnyarioskeunana sejarah diisrokeun Kanjeng Rasul. Ibu bapa nu hadir ngupingkeunana, muga-muga urang sadaya kenging hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Nya. Muga-muga kata diisrokeun, mudah-mudahan kata Isra Mi'raj sing janten doa kanggo urang sadaya. Naon Isra teh berjalan, naon Mi'raj teh naik. Jadi muga-muga perjalanan hirup urang sing aya dina kelancaran dina sagala urusan tur sing tiasa Mi'raj naik nilai darajatna ku barokah ieu peringatan disokeun dimirajkeun eta we encong diamalkeun moal katanagaan ngupingkeun cekap anu terangeun ngureukeunana. Iraha ari Kanjeng Rasul disokeun dimirajkeun duka abdi ge teu kungsi milu, malah aki abdi ge ditanyakeun teu apaleun. Itu mata kurang mah tinggal sejarah itu nya diisrokeunana dimirajkeun Kanjeng Rasul teh dina mangsa yuswa Kanjeng Rasul 40 warsi waktosna dina sasi Rajab malam tanggal 27 Rajab malam Kamis ta Kanjeng Rasul teh diisrokeun. Naon sababna pangna Kanjeng Rasul diisrokeun dimirajkeun? Kahiji keterlambatan jalma urang-urang keterlambatan lahir. Kitu, akhirna ayeuna urang kalepasan. Bu, kawit Kanjeng Rasul lahir ka alam dunya
dugi ka yuswa 40 warsi teh Islam dengan hiji syahadat teh wungkul di zaman Nabi Adam di sawarga tapi ka turun ka alam dunya dugi ka Kanjeng Nabi yuswa 40 warsi rukun Islam dengan hiji asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah eta teu aya salat, teu aya zakat, teu aya puasa, teu aya munga haji eta we. Genah baheula mah rukun Islam teh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maot sawarga we. Urang cacingan dibere rukun Islam hiji teh kalah teu daek bijil. Itu dugi ka usia Kangjeng Rasul 40 warsi teh can bijil keneh wae. Ceuk Allah meureun teu bijil saten kagok pigaweunana. Itu nya Kangjeng Rasul dimi'rajkeun ku Allah. Kade pamenak abdi mi'raj teh bahasa Arab, bahasa urang na mi'raj teh taraje. Jadi ulah sakali-kali nyebatkeun mi'raj teh naik. Jadi mi'raj teh taraje, paranti naik gitu. Maka lamun mi'raj dihartoskeun naik, lamun taraje na miheulaan init, terus Kangjeng Nabi kana naon ka ditu na. Ulah sok ngalilir maneh ah. Gitu mi'raj teh taraje tah Kangjeng Rasul teh naikna mapai taraje eta gitu penek taraje nama mung dugi ka langit ka hiji didamelna tina emas gitu dadampana panetianana sapertos ieu tah nya itu tina emas ditaretes ku inten berlian satahap dampalna eta taraje teh 35 ton emas tepi ka langit ka hiji madak beres Kangjeng Nabi dimikrajkeun sibuk malaikat merenan taraje dipulangkeun deui ka sawarga naon sababna jelema mah teu kaok lengah ningali galadak geletek emas jugul jagragang burung di badogo ae. Komo ieu tonan. Mata ku malaikat perenana bisi di paling manden. Itu. Urang mangul satahap 35 ton. Ah, jigana teu kudu nyawa. Boga emas 35 ton komo lamun malingna 5 tahap mah 5 kali 35 ton. Dah itu hayang udud ngajual emas 3 kilo belikeun kabeh awet jiga nama nepi ka jeding oge okay. Ibu hayang kongkorong tinggal nalian we 35 ton kongkorongkeun we insyaallah moal hirup dua poe ge gitu ye mah tibang mamake kongkorong 5 gram ge ulu asa jiga widadari nyerahkeun taraje wae 35 ton samana kali nepi ka langit ketujuh itu eta taraje nya ayu urang mah ngadamel taraje tina awi we anu 45 poe potong dia geningan murag we jeung nyeuna salah nyeun coba lamun tina emas gitu boga genep we taraje tina emas unggul insyaallah moal hees yeun aya nu maling nah gitu taraje tete mi'raj mi'raj teh sanes naik pamanak abdi mah tapi taraje pada dinaik naon margina nyaeta watir ka umatna pedah teu daek kibijil dabongan pigaweunana kagok ngan hiji itu mata Kangjeng Nabi diisrokeun ku Allah di mana ka mana minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ringkesna Kangjeng Nabi diisrokeun di masjidil haram dugi ka masjidil aqsa inna arsalnaka syahida
Kangjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sahida masihan conto ka urang sadaya di mana bade angkat-angkatan kedah ti masjid ka masjid. Itu da Kangjeng Nabi ge angkatna ti masjid ka masjid. Atu urang oge di mana angkat-angkatan teh kedah ti masjid ka masjid. Bade ka serang ti masjid ka masjid, bade ka pasar ti masjid ka masjid. Kitu. Atu ne kumaha cenah lain ne kumaha atu kaji we. Di mana urang bade angkat ka pasar na tepan subuh heula. Dugi ka pasar cenah bedug lohor manten salat di pasar. Meunang salat di pasar, meunang. Da aya satenjeuk Nabi la salata liman shalah fi ghairil masjid. Teu kaasup salat jelema anu salat teu di masjid. Kitu. Ari masjid pada dasar hakikina lain bangunan. Masjid di dieu mah dina salat. Naon atuh masjid di dieu mah sujud. Ceuk Nabi saha jalma anu salat teu sujud teu jadi salatna. Eta ari sujud nongeng lain. Eta mah ati-ati. Naon atuh sujudna? Lillahi rabbil alamin. Ta eta disebut sujud teh. Itu. Jadi salat teh kedah nganggo sujud. Ari sujud sanes nongeng tapi lillahi rabbil alamin. Luyu sareng janji ulah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Baru sujud lillahi rabbil alamin. Tak eta sujud teh. Kajenting sholat di bangunan masjid teu lillahi rabbil alamin mah teu sholat. Itu bingung agama mah dicaritakeunana lamun dibejakeun aslina. Riwe teu dibejakeun dituntut di akhirat. Itu lamun dibejakeun nu disebut masjid teh sujud sarola teh di masjid ge sah da maknana sujud terus masjid urang nek dikumahakeun. Kitu akhirna masjid bakal lowong dijual moal payung. Itu dieusian ku sorangan sieun ku juri. Ah riwe we. Teu dibejakeun da hukum dibejakeun malah bakal bisa sangsara masjid wasian. Dabongan ayeuna mah caricing dina agama Islam teh kasisiureunna teh lain mukhlison kitu tapi emosi nafsu wae kana naon-naon oge dibarengan jeung amek bae make Islam. Sok ayeuna upami ngadamel masjid ceuk Nabi wala yaf'alu syai'an illa bi ilmihi. Eta saur Nabi teh. Di mana urang bade ngadamel masjid papai heula tatangga sabara hiji tatangga urang anu sok salat cenah aya opatan atuh nyeun masjid teh opataneun we. Hiji taneuhna moal loba teuing rusakna. Modalna moal loba teuing nyeuna tereh eusina pinuh nu kitu barokah. Gitu. Ieu mah tatangga nu salat opatan nyeun masjid ukuran 20 ka 20 sidik eueuh ti bareto ge. Aider mah di masjid ngatibang aya opatan nu amek manehna keneh, manehna nu nyeun masjid, manehna nu adat-adatan. Kitu. Cek datangnya kita sah tu nyen masjid gede-gede cuing. Dan datangnya dengan opatan tiba reto oge. Tak itu. Nya. Dari nyen masjid na nganel-nganel pamere. Itu. Aider tengah bangun masjid. Gitu. Kadang-kadang ustad megatan tukang ojek. Padahal itu tenung ojek tengah dadak. Pisan ker ongkos sekolah budak. Kalah dipegat ku ustad aitu mere era gitu ai mere deker budak kecan menang akhirna nu kamari ge dibikeun bari teu ngomong-ngomong acan
itu lamun lain ustaz nu megatna aing sudi itu madak duit nage nu dibikeun teh duit keken jelas masjid nage bakal keken ngisianana gitu lalawara itu ete ngadamalna gogorowokan lu DKM di masjid kana speaker wayahna poe ieu mah ulah ka kemana urang nyeun masjid jadi digarewehna ge dipaksa dihaok-haok jelas ka masjidna ge bakal paksaan gitu wal asru qawiyun wa jaidatu aula bil hadqi balik kana asal lamun asal pemaksaan sarua ka masjidna ge keterpaksaan itu lamun ngararaji tauhid leuheung matak nu bodo teh sok aneh mikiran jelema nu ngararaji lamun nek salat magrib meureun ustad teh sieun meureun sorangan di masjid mah nya kitu da puguh kagedean teuing nyeun masjid hayu dieusian ku sorangan sieun ku juri kitu matak memeh nakol beluk teh gorowok gorowok ngahokan datangna hayya ala sholat kitu cek tadanga nyaheun ka ustad bising kuma onam cina ustad di masjid kuma mun paeh teu kanyahoan kitu matak tadanga teh nyalampeurkeun ka masjid lain nek sholat datara tadina ge bisi ustad paeh we poho deui meureun imamna tatanga nyalampeurkeun seten ka masjid puguhan digorowok-gorowok dihaokan ku manehna deureu teh salat babarengan salat masing-masing kitu kepunten nya bilih benten pamenak ngan kedah nganggo kajian ulah ngaji tapi kaji itu da aing ngaji mah awas kana duit sanajan boga duit samobil ceuk urang duit duit we moal jadi kejo-kejo acan bisa na jadi sangu saten ai dibalanyakeun itu aina lamun kana ilmu ngaji ayo we maca Fatihah moal jadi nanaon kudu dikaji baya temus kana dirina itu mayoritas umum anu tararangeun kana ilmu Allah sok ngagemor-gemor senah sholat anu sae teu kedah berjamaah sami di dieu kitu eta teh ngaji can dikaji abdi teu acan menak sholat kudu berjamaah teu acan menak kateranganana da sholat mah sorangan masing-masing sok kaji gali ku ilmu ceuk imam usoli niat abdi sholat itu mau batur cik makmum oke usoli niat sholat abdi atawa abdi niat sholat berarti lamun iya niat abdi sholat iya niat abdi sholat masing-masing sholat mah lamun sholat berjamaah niat nah kudu jama usolu niat sholat bareng gitu sok kaji jerona sholatna teu aya berjamaah pamanak abdi nu berjamaah majelemana geuning macana ge imam usoli makmum ge usoli kalimatna mutakalim wahdah nuduhkeun ka jelema saurang matak lamun dikudukeun sholat berjamaah wayahna niatna kedah usolu gitu usolu niat sholat ragem tak iya ulalalawar etete naon nukitu majaji naon majaji teh kalimatun mustakmalatun figorima wadiat lahu bahasa anu biasa diomongkeun anak itu tapi hati-hati dijerokna lain eta lamun hoyong terang lebetna wayahna gali ilmu Allah ku ilmu alat itu matakan nu aranom ka para pemuda ka marurang kali yeu mangemutan sanes sejam maksad muruk mitutur ampun paralun yeu mangemutan deh
Lamun hoyong kagali ilmu Allah wayahna pelajari ilmu alatna tiseueur dengan salapan siki nu kedah dipelajari teh. Kanggo tahapan di urang mah Jurmiyah, Sorok, Yapulu, Imriti, Alfiah, Mantek, Bayan, Maani, Bade, cekap salapan kitab katalar, cekap jadi lebek sakitu. Nek ngahartikeun ilmu Allah kumaha lamun jelema teu ngaji parabot. Nyaeta sok loba neuti soledad. Boro-boro dina bahasa Arab, dina bahasa urang we seueur nu majaji. Diantawisna ayeuna bapa gaduh putra, liwat we ibu-ibu malah. Kitu. Bapa-bapa gaduh putra bade ngalaksanakeun amanah kana janten anak nek nyontoan kana ibadah. Maghrib teh canak we ka masjid, putra teh sejam maksad ngelmuan bari nyontoan salat. Saur bapakna ka putrana, jang asupkeun ta kopeah kana sirah. Eta teh bahasa majaji. Lamun kopeah diasupkeun kana sirah budak berarti sirah budak teh kudu dibeulah heula. Jat kopeah. Hirup moal. Eta teh majaji, mayoritas umum bahasana kitu asupkeun kopeah kana sirah. Berarti nek maehan anak nu jelas bahasa nama asupkeun sirah kana kopeah hirup budak kitu sok bahasa eta nya tah nu kitu teh majaji bahasa biasa dianggo tapi ati-ati di jerona bakal ngabahayakeun lamun sirah budak diasupan kopeah moal panjang umur tapi lamun sirah diasupkeun kana kopeah insyaallah hirup lamun teu baé mah. Air mualo teta itu ustad ngahaukan catanga ngajak sholat anu opat waktu mah lohor, asar, maghrib, isya itu loba rajeka. Tapi subuh mah kawas anu kalaparan adana ustad. Sok ditamahan ku kalimat as-salatu khairum minan naum. Sami di dia taman eta. Saminya. Henteu aja nu nanyakeun. Naon teh artina henteu? Aya pangangguran anu naroskeun. Pa ustad naha adan subuh make ditamahan ku as-salatu khairum minan naum. Henteu subuh. Lain teseh beunya ngahayang teh. Kitu. Naon atuh hartina? Lamun teu ngaji kana alatna bakal asal disada. As-shalatu khairum minan naum, ari salat leuwih alus tibatan sare. Murtad teh jelema ulah lalawara. Paduli jadi ustad geus 70 taun oge eta jelema bakal murtad hukumna. Kitu. Duraka teh jelema. Lalawara pengecehan karena dina ajaran agama Islam dahar sare nginum hukumna wenang. Teu aya ganjaran sare, teu aya ganjaran dahar, teu aya ganjaran nginum. Itu matak lamun urang hayang diaku umat Islam eureunkeun nu tilu, dahar sare nginum prek teu semet poe ieu. Insyaallah moal panjang ting umur. Daya ganjaran dahar daya ganjaran sare daya ganjaran nginum diwenangkeun ku agama malah asa pardu ain leuwih ti salat itu aya sepuh ditugaskeun ngarona ku Pak RT ngarona sapeuting 5 peuting kuatang layeuseun padah teh es padah mah da moal doraka teh sare oge asa wajib teh. Komo dahar mah. Ah, jika nama dahar mah leuwih wajib tibetan sholat teh. Padahal dina agama teh sunat-sunat acan. Oh, senada moal hirup jelema teh dahar mah murtad. Eta oge. Itu, dah hirupna jelema mah lain ku dahareun. Tapi kunu hirup ku Allah.
Lamun jelema hirupna kudahareun kunaon nu beunghar maot. Pan beasna loba keneh. Itu ieu mah nu baleunghar panok umur nu sangsara malah panjang umur. Naon sabda nu sangsara panjang umur? Ah kagok di kakaya weh. Ya, beda nu sangsara mah umurna teh 100 tahun kagok disiksa weh. Nah make sangsara kedua itu da mah sangsara jelema daekan mah komo jaman kiwari naon anu teu matak jadi duit asal aya kegiatan cangkang cai akua wae geus matak pibeungareun sok gunuk-gunuk mangih cangkang akua itu meunang 80 toroncon we wah temung sakali ngajuah ge itu kalah pikiran aja ya, nggak gunuk-gunuk malila ditajongan ya pada tetep pidu itu nya senajapit pegat tajong pada di gunuk-gunuk pidu itu ku kedul nu matak sangsara itu matak lamun hayang beunghar mah kudu aya kadaek teh senal pegat komo nu alus payu jadi duit nyeder we neangan senal itu nya unggal buruan batur aya senal gunukeun jadi duit meunang 7 RT rasa beuting wah katemong ti duit denana ai hees wae mah moal jadi duit itu ai qudratullah ijaz wa qudratul abdi kasbun Allah ngeresakeun hiji perkara tanpa sabab bisa jadi. Jelema boga kahayang cek Allah wayahna berjuang berusaha engke kahayangna bakal dikabul melalui perjuangan melalui usaha. Taeta as-salatu khairum minan naum asa kalimatna sanes eta ya as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum eta asalna as-salatu khairum minan naum asalna as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum artina ari salat anu sare heula leuwih alus tibadan salat anu teu sare heula maksudna salat subuh mah leuwih alus tibadan lohor asar magrib isya tah subuh mah leuwih tidinya lain salat leuwih alus tibadan sare tamun sare teu diganyar terus salat teh sabaraha buruhna matak tong aneh lamun tadanga salat subuh mah teu daraekeun naon sabna buruhna saeutik teuing nu salah nu adat gitu jadi panjangna eta as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum nah atuh lain kitu weh hese ngadankeunana rek kumaha panjang teuing katana matak ceuk ulama ahli sa'ir ceuk ulama ahli nadom lidarurotin nadmi kumaha carana we supaya genahkeun diadankeunana matak muncul kalimat as-salatu khairum minan naum lamun hoyong terang hartina gali ku ilmu alat turun jurmiah kadegdeg teu kuateun sorok terjun kalah ngaleper itu yakulu imriti hai alfiah muncrut turunlah ilmu mantek kakaret ku ilmu mantek benang ternyata kalimatna as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum salat anu sare heula jauh leuwih alus tibatan salat anu teu sare heula kitu manana teteh padak ngahartikeun bahasa batur ku bahasa urang lamun teu apal ilmu alatna loba nyilakan itu puih deui kana pokok dina malam 27 Rajab malam Kamis malaikat Jibril turun ka alam dunya
ditugas ku Allah. Dipiwarang naon, dipiwarang nyanak Kangjeng Nabi ditaikeun ka langit. Atas dasar naon Nabi dicanak ka langit? Permohonan langit. Menta naon langit? Ngajerit ka Allah pasea jeung bumi, langit eleh. Eleh kunaonna? Eleh pangaboga. Itu dina kitab Paud paranti barudaknya anu diajar alif-alifan Paud didinya diuningakeun naduratuna sihin itu teu kudu ngaji kitab kolot ah urang ngaji kitab Paud we itu duratuna sihin mah paranti budak anu kakarek ngelolos sapotong itu kolot mangerakeun ngaji kitab eta. Wa amma sababul mi'raj annal ardo iftakhorot ala sama pakolatil ardo anak khairun minka ya anna allaha ta'ala zayanani bil baladi wal bahari wal anhar wal asjal wal jabal wa goriha pakolati sama anak khairun minki ya anna allaha ta'ala zayanani bisamsi wal kumari wal aflak wa goriha dituluyikin ke rumah ngerti yang bahasa batur urangku bahasa Jepang ini tereh. Pasea bumi jeng langit alatan pengaboga saha nu ngamimitian pasea saha nu sulit ati jagat bumi cicing cicike ati nama sulit itu bumi matak setiap makhluk Allah nu anta kena jagat sarulit wae hatena jadi itu. Jelema geus nu antel kana taneuh mah rada rudet wae pikiranana. Gitu, eta gara-gara taneuh tadina. Komo urang Islam mah rarudet. Beda jeung batur. Sakampung urang mimiti aya jelema nu usaha wawarungan sorangan. Katingalina rada rame puguh warungan hiji-hijina, muncul otak tetangga. Batur ge usaha wawarungan mah kaciri cenah aya maju cenah duitna beureun sok lalumpatan duitna da ceuk manehna cenah maju duitna der we tatangga teh ngawarung deui disada nu ngawarung panggeulana ayeuna mah cenah usaha teh aya musuh majarkeun teh musuh da tatangga ge atuh hayang ngadadaharan beureun sarua usaha nah make dianggap musuh tah. Jelema antel kana taneuh teh kitu. Padegdeg usaha na ceuk pandangan jalma mah tatangga urang mah beda rejekina teh asa tereh aya. Ngararomong tatangga teh teh. Kitu. Di mana tatanya? Nanya cenah jelema nyebut teh di mana tatanya? Lah, ka jelema sulit mah lain tanyakeun usahana naon mah. Majarkeun teh ladang tatanya ngadukuna ka mana nya? Aduh, eta jelema sarulitna. Aya we jelema nu tibang hirup pungkul. Pae henteu hirup henteu. Kitu tetanggana teh ngan tibang hirup we, kurang dadaharan. Diaromongkeun ke tetanggana teh. Ceuk urang nya tibang hirup kitu mah make dituluykeun teh. Mun pae kaanyaan. Madak lamun jelema mung sulit hatena. Wayahna encong antel-antel kana taneuh ngagantung maneh we. Kasebut antel kana taneuh mah rudet. Da taneuh tadina kitu. Ceuk bumi ka langit. Ya sama idza ahbaru fi malukila ana wa anta ana hareun min ka. Lamun diitung-itung buatan Allah antara anjeun jeung kami cek bumi luhur keneh derajat kami daripada anjeun langit teh amek dikitukeun teh Bu kitu da ngamek langit mah cuma burusut bentang maluragan meureun ka dieu kitu matak cicing we teh kesep cek langit na boga naon nya anjeun make boga rasa luhur derajat maneh atingali we di alam dunia mah menet kusi aya jelema
aya laut, aya gunung, aya nagara, aya sagara, aya entok, aya meri, sapi muni, orai totok. Mau hilut bajra itu jelema geuna pi kaopat jenis. Ai di dieu is jalmi sabara-sabara jenisna, Pak? Jalmi di dieu sabara jenisna, Bu? Aya dua. Lamun aya dua eta murtad hukumna. Ya, cek ajaran agama Islam jalmi teh aya opat jenisna. Hiji lalaki, dua awewe, tilu wanu, opat banci. Eta wanu jeung banci teh jelema lain entok. Gitu, matak aya opat. Ieu mah menyebutna aya lalaki we jeung awewe terus aya wanu nepi prinsip jadi entok. Kira-kira tuh opat jelema teh. Malah batur mah beunghar parabotna ge kumpit. Gitu. Pijalueun aya, pibikangan aya, mung cuma tibang narolol wungkul. Gitu nya. Nu urang mah aya nu nolol eueuh nu nelel. Gitu. Padak sipatna ge ukur jalu we jeung bikang. Gitu. Anu ibu-ibu manengtet, anu bapak-bapak manongcot. Gitu je. Bedana eta. Keur ngabedakeun mana istri, mana pameget. Ari nu nami na pameget mah ngagaduhan daging langkung. Anu disebat istri mah ngagaduhan daging kirang. Cek Nabi liasula at-ta'adulu. Teangan jalan adil-adilan supaya selamat sararea. Nu ngarumaoskeun daging langkung pasihkeun kanu kirang engke ge bakal barokah. Kitu nya kan memeh dipasihkeun mah aya opat jengkal simut. Kitu entong opat jengkal jelema da hese merenan. Kitu kumargi ulak alek pasihkeun e kanu kirang matak uihna teh kantun sasenti deui eta namina barokah. Kitu bersatu. Matak di kami mah sagala aya cek bumi. Langit amek dikitukeun ante cek langit. Ah, luhur keneh darajat kami daripada anjeun. Amana cenah maneh mah daeng geus saumur-umur cek bumi. Aing ngancan pernah hees nyangigir komo nangkub nangkara. Matak kaboga anjeun teh katemong kabeh. Timimiti dijieun ku Allah Taala nepi ka poe ieu sakitu e pangaboga maneh mah. Panon poe bulan bentang, panon poe bulan bentang. Cukan kadengnya siap buka pelung, cek. Gitu, mata keluar kena aing derajat daripada mana. Sal di aing mah ya wanu ongkoh, ya banci ongkoh. Gitu, di siamat jalu uwe, pikang uwe, komo wanu. Gitu, nya. Kuma cek langit asya ulah sok bedegong. Abong kena dianjun aya sapi muning. Da aing ge kabeuli sapi muning masing 7 juta ge aing lamun ningu sapi sanggup loba aing keur meulihna ngan aing karuja we ka maneh lamun aing ningu sapi 7 juta sia modalna ka Masjid Jami nah kitu teh mata aing teh ningu sapi teh lain eueuh duit bisi ngising sapi ka Masjid Jami moal bisa diusian ka masjid kitu. Kungkeng-kungkeng lami-lami nepi ka cek bumi di kami mah aya Masjidil Haram. Kitu. Terus naon ahengna Masjidil Haram? Aya Hajar Aswadan. Cileuketik-cileuketik di langit ngadenge Hajar Aswad teh. Nyung sirikeun. Cek langit sia mah makhluk cahuleun kurang kaera. Kitu. Nama teh cahuleun. Kami apal sejarahna eta batu teh lain Hajar Aswad tadina batu teh hiji bulun asalna mah dibeulah ku kudrat Allah sabeulah dituna di langit nu namina Baitul Makmur aya ayeuna ge bodas teh cacat sabeulah deui jaman Nabi Ibrahim diturunkeun ka alam dunya dituna di juru belah wetan kidul naplok itu. Singsa saning jalma anu netepan di Masjidil Haram nyium Hajar Aswad maka dosana seperti anyaran dilahirkeun sehingga saur Kangjeng Nabi
la yujarrul haj illa bil jannah. Teu aya deui ganjaran anu mung haji mah iwati sawarga, moal diperiksa heula. Amin. Mudah-mudahan netes angkat jarah sing kawari ku pidau Nabi, jagana moal diparios heula langsung ka sawarga. Kitu. Ibu bade ka Mekah. Mudah-mudahan ya kitu sing haroyong angkat ka Mekah, niatan urang niat mung haji rek isuk pageto oge nya. Kitu. Hanas ongkos nak nganepi ka Jakarta, heudang nganepi ka dinya nya balik yeuh we urang. Kitu. Nu penting niat. Kitu. Hanas teu nepi da lain salah urang. Eta mah jalan teh ngajauhan. Kitu. Mata ceuk langit maneh mah teu boga kaera, eta batu ti Allahna bodas. Itu dituna di alam dunya puguhna sarolat di alam dunya ka Masjidil Haroma jelema anu subuh gapleh anu subuh pasea nu maling hayam nyaho nyum aja rasa teh kala geuneuk batu teh tina bodas teh jadi hidung tadina abjad teh ayeuna jadi aswad itu dosa jelema nararempel dina batu tilikan cenah batu nu aya di kami di Baitul Makmur bersih nepi ka ayeuna ge eueuh baret-baret acan. Lami-lami cek langit ariwa aing pasiate ya hesangus. Teras we cek bumi ah tetep sanajan dianjeun boga naon ge luhur keneh derajat kami. Sok boga naon deui? Anna sayyidal mursalin wa habibi rabbil alamin pia. Sanyana kami mah nyaritakeun entuk hayam seten bising leuwas we siling tetep derajat maluhur keneh kami. Boga naon? Sanyana di kami geus aya hiji jalma anu pang dipikasihna ku Allah jenenganana Nabi Muhammad. Barang langit nguping kangjeung Nabi tos aya di alam dunya rumpuyuk langit teh langsung bengkung nepi ka ayeuna melengkung eta teh bengkung teh urut luas harita. Tadi nama damprak. Barang nguping kangjeung Nabi aya di alam dunya langsung ngariut. Tetiasa ngajawab deui. Naon saeuna sabab langit apalin kana sejarah. Allah muanyeun langit lamun Allah teu ngadamel Nabi Muhammad. Ayeuna Nabi Muhammad geus aya di alam dunya nek gerak di mana? Matak langit ngajerit ka Allah, Gusti, pan abdi ge buatan Gusti, kagungan Gusti, bumi kagungan Gusti, buatan Gusti. Abdi nyuhunkeun kaadilan Gusti. Eta nu jenengan Muhammad sana ka abdi tetekeun kilang bara saumur-umur mah satete we abdi hayang katete ngajirit langit hoyong katete ku kangjeung Nabi kitu. Nada ka urang mah gilaeun bejana langit ngarep-ngarep kasumpingan urang caya malah diancang awas lamun paeh katina aing ku aing diteureuy kitu gilaeun hayang kitu eta. Matak Allah ngutus malaikat Jibril lungsur ka alam dunya nyana kangjung Rasul jalanan teu kana panto malaikat Jibril teh itu kana suhunan moncor itu da bumi kangjung Rasul mah kenteng dageh teu ku jati wangi tapi ku daun korma kitu baya malaikat cepet ka dinya pulang antingna itu da saena mah urang oge bumi teh kentengna teh ulah ku asbes ulah ku kenteng ya nu sae mah ku daun kalapa we atawa ku jerami supaya malaikat Ajroil cecepet ka jerona itu sup malaikat Ajroil heuras we nah kitu hayu ku kenteng jati wangi mah eseun hayu kitu nya eta mah pilih-pilih we. Hayang cepet Ajroil ka imah urang genti lah ku daun kalapa. Nyaho blus we teh teh. Geus asup eta mah geus moal bener. Nya masing dibere udud oge moal daekeun. Ah aing tugasna ge nyekek, cekek wae. Kitu. Nya. Blus malaikat Jibril lebet ka bumi Kangjung Rasul
cuuluk salam teh naon malaikat Jibril juga robah ke Kanjeng Rasul teh dipangkon dicanak ka mana kaluar ti bumi na disimpen di hijir Ismail. Itu matak dina kita bae nama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti mujtajian bainar rajulaini id atahu Jibril. Simpen di dinya Kanjeng Rasul, malaikat Jibril nyuhunkeun bantosan ka Mikail. Sina ka sawarga, tugas Mikail ka sawarga nyanak gelas tilu. Peusian ku madu susu arak, nyanak bokor tilu. Peusian ku ilmu iman hilim, teras nyanak taraje. Kitu tigoah, saatosna nyanak taraje ngider ka terminal neangan angkot. Itu angkot temangih karena ojek online SRS kapaksa ke kebun binatang. Akhirnya malaikat kenging sato di sawarga nami na duka saha. Itu etama buruk malain ngaran ya. Bingung ngangaranan sato sawarga ditingali weleumpang na. Eta sato teliumpangna kalbarki kawas kilat dina pada cepetna matak dingaranan wesi kilat. Kitu kilat teh bahasa Arabna barkun burokun. Jadi hartina burok teh kilat, lain ngaran sato. Ngaran asli nama teh aya nu di pasian terang. Lain dia tu makhluk sawarga di beja-beja teh ayeuna mah urang ka ditung teh geus teu aneh. Kitu madak di beja-beja nate kitu we si kilat madak ieu mah ngawartosan ka ibu ka bapa sanajan baleuleung harku duit karobaan ting duit ulah sakali-kali hayang ngingu buruk lumpangna alah salengkah teh ti dieu ka Jakarta eta teh salengkah kitu tilu lengkah teh nepi ka Madinah jadi lamun lupas ti kanang nate nyaho eueuh we gitu jadi urang ngalelebar duit gitu nek ngingu mah kanggo urang mah entog ge lah teu sulit ku aki-aki ge entog mah itu bruk ka hareup moncor kana palangkakan bae gitu entog mah lompat teu bisa meureun beunang embung mata kitu popoihan itu pas aki-aki nangkuban macok kanyut teh pada loba aki-aki teh eling di pacok entog. Gitu. Nya, lamun aya aki-aki teh eling teh jelas mah burung dipacok entok. Gitu. Cari sejarahna kitu. Nya. Engana carios. Kangjong Rasul dibelek dadana pinasahana pun lak-lakan dugi ka sahana pun udah. Nya, dugi ka sahana pun bujah teu ku peso ku kuku malaikat Jibril. Mata kade lamun tepang sareng malaikat Jibril hati-hati kukuna. Wah dikitukeun teu rusak. Gitu. Mata kudu dihindari teh kukuna we. Kana sukuna mah paling geuna lapung. Gitu. Kaet beulah dadana Kangjeng Rasul. Dilaan teh. Eusi peujit Kangjeng Rasul teh dikaluarkeun. Dikorehan teh aya anu dicanak tina dada belah kenca tilebetna. Naon eta teh getih hideung? Naon getih hideung teh imah setan. Mata Kanjeng Rasul mah setan teu daekeun asup sabti aya imahna. Ai di urang mah ayeuna ceparan teh opat tingkat. Imah setan teh macak becah di dituna teh. Mata lamun urang ai teh nama untung balageur setan teh ayeuna teh. Geus aya meureun 30 taun mah pas setan teh tara ngaganggu ayeuna mah. Hare-hare we. Jadi entong hariwang lamun aya jalma nyebutkeun kada diganggu setan ahwadul geus eureun setan geus tara ngaganggu ka jelema naon sahabna jelema kana dorakan geus hideung kitu lamun aya gunggung jaipongan teh bring aja tadi nama cek setan aing nek ngagoda jakala geus init manten abalik teh ya setan kitu matak tong hariwang. Aina mah setan teh geus tara goda-goda ka jelema sabab jalmi kana dorakana parantos hideung. Kitu. Parere ana mah geus teu loba pigaweun setan. Kitu.
saya kena pidora kaun rame lah. Tak gitu. Nah, matak dicana ku malaikat Jibril tina dada belah kencana getih hidung eta teh karaton setan dialungkeun ku malaikat di Mekah ragragna di jonggol. Ya. Itu. Ya. Itu. Eta teh karaton setan. Teras digentosan ku ilmu iman hilim. Beres diusap ti aya tapakna cana ka Masjidil Haram netepan 2 rakaat, teras dipasian ngaleueut 3 gelas madu susu arak nu dicanak susu. Tapi lain susu sapi, susu ti sawarga. Badak upami urang aina di alam dunya ti acan pernah ngaleueut susu, maka ku Allah disadiakeun salaut susu. Itu hoyong susu mah teu kedah meser ka sawarga we. Nek buyang nek kumaha ge di ditu moal kudu meuli teu menta ge lep-lep we. Nek nuum di ditu dina susu meunang. Itu. Beres tidinya ngawitan jeung ka Kanjeng Rasul, ngawitan diisrokeun ti payuneun Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa ngawitan naik mapai taraje. Tingawitan langit kahiji dugi ka langit katujuh. Moal diurekeun sadayana. Nyarioskeun langit kahiji wae prayoga waktu saminggun. Itu lamun 7 lapis 7 kali minggu. Itu jadi 4 tahun satengahkeun. Itu sangeuk abdi kudu ceramah 4 tahun satengah di dieu buruk manten. Itu masak ah geus nepi ka langit katujuh wae mah teu dibeja-beja. Lain teu apa itu anbiak waktu di langit ketujuh oge naik deui nyalira ka mana karokrok ka mustawan ka Sidratul Muntaha neme di dinya Kangjung Rasul dipasihan ka Nyaah ku Allah ku jabatan risalah. Jadi pamanak abdi mah Kangjung Nabi di miraj genteh dipasihanana jabatan rasul. Saur Kangjung Rasul, ayeuna abdi tos kagaduan jabatan rasul, naon padamelan abdi? Dijawab ku Allah, aqimus shalah. Jadi nu kahiji mah jabatan rasul neme salat. Jadi salat mah pigawe. Turunlah ka alam dunya dinten Kamis jam 9 enjing-enjing baru ayatna dilangsungkeun wa mubasyira. Neme rasul ceramah itu dak geus boga jabatan rasul nyarioskeun diisrokeun dimirajkeun itu sabara lami di Mekah mung sataun setengah jeung Allah ka Nabi Muhammad. Muhammad urang Madinah geus ariman tapi teu acan boga pingpinan ngarep-ngarep kana pingpinan sok anjeun hijrah ngalih ka Madinah. Maka ngalihlah Kangjung Rasul ka Madinah. Madak di Mekah mah diajar Islam datengan sataun setengah bareto. Lalami nama di Madinah. Neme di Madinah ngajarkeun Islam secara sempurna di Madinah. Itu malah di Madinah dugi ka kieu. Da salat teh ti Allah nama 50 kali. Nah Rasul nu baheula kuatin ai golongan kami make teu kuat maca Rasul ngayakeun deui nyiptakeun salat sunat di Madinah intina Kangjung Rasul umatna hayang salat leuwih ti 50 kali tiwatan Rasul maca alhamdulillah umat Rasul mah leuwih ti 50 kali awabin wae salat magrib ka isya. Itu encan qobla ba'da, encan tahajud, ya, encan salat istikharah, encan salat duha, lubut we Kangjung Nabi. Kitu. Matak di Madinah. Tah di mana Kangjung Rasul bade dugi ka Madinah di jalan keneh di papag ku urang Madinah. Asroqal badru alaina fatofat min wul buduru
Tah, didinya Kangjeng Rasul teh dipapag ku urang Madinah, matak ngaradeg, pangnangadeg pan Kangjeng Rasul nage di jalan kene. Kabeh dieunakeun umatna diapalin kana sejarah eta, lamun aya pangaosan kieu rek ngaos shalawat teh majarkeun teh baya leuwih utama cenah ngaos shalawat mah kedah ngadeg eta teh diapal sejarah. Ngadeg soten Kangjeng Rasulna di jalan keneh bareto mah ayeuna mah geus dugi malah geus maot teu kudu ngadeg deui dari yuk weh karunya nununutan ka geuing-geuing eta teh. Kitu kana sina tibra kitu ulah. Kitu para warga saraya sabaraha lami 23 tahun di Mekah sampurnalah ajaran agama Islam. Matak dipanggil ku Allah Ta'ala, Muhammad cukup luas anjeun nyebarkeun agama kami, cukup lelah anjeun nyebarkeun agama kami. Kitu geus ayeuna mah usum istirahat di pupusan Kangjeng Rasul teh. Kitu tadi pupus harita mah eueuh caritakeun deui, jadi mau balikna ge bingungeun. Da Kangjeng Nabina kalah ka bujeng pupus manten. Kumargi Kangjeng Nabi mah pupus manten, rupina sakitu we urian abdi. Mun aya keneh mah ku abdi dituluykeun deui, ieu mah eueuh deui kaburu maot manten. Sakitu anu kapiatur urayan abdi nu sae sing janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa. Moga-moga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa taala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim adimi sultanik. Allahumma la mani alima ta'ita wa la muti alima manata wa la rodda lima kodohita wa la yang fa'udha jadih min kajan. Allahumma la mudila liman hadaita wa la hadia liman adlalta wa la muskia liman as'ata wa la mus'ida liman asqaita wa la mu'izza liman adlalta wa la rofi'a liman hufadda wa la hufidha lima rofadda. Allahumma ahdina lima amartana wa wafi' lana bima duminta lana min khairayid dunya wal akhirah. Wa qawi yakinana fi marajaitana wansurna ala adaina fid dhahiri wal batin. Wa as'aluka Allahumma bima salaka bi khaliluka Ibrahim alaihi salam min nur yakin wa ma salaka bi sayidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nasri wa tawfiqi innaka hamidum majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.